mana teu betah. Kos kitu pan rata-rata anu jelema mah. Ieu sia duduk sukan teuing, ieu usaha kunaon ti? Aing kakarek boga motor doang minimal hayang boga losbak lah heulanan tuh naek nya. Ti losbak hayang boga Avanza, ti Avanza hayang boga Kijang. Kitu bae ta dunia mah. Eueuh nu kieu aing geus kareresel ye sugih. Tiba-tiba lah aing naik Mebiben, naik Lexus, beladirna naik Kijang aing kuarima hayang geus naik angkot lah. Geus aing mah sapopo naik naik angkot teh euh saha jelemana. Saha pijelemaeunana nu geus kitu bubu ancul-anculan ge hayang ngeunah eta rese. Mentek lah budaya jelema geus apeng-apengkan ngaler kidul usaha dan najeut be mondok beuh tamah malaikat tamah jelema. Lain jelema tamah anunggus pengalaman ngaler ngidul ngetan ulon dan lain sebagainya haju manehanana kesempatan loba ngora kene tapi daek mondok lain jelema atau malaikat tam. Campur jurig tamang cara ka jelema puguna pesantren ge hayang geureun ieu pesantren ge hayang geureun teu eureun sote jana teh eta teh ku sebab harese ka kaler ka kidul bae jadi pesantren puguna normal kuali teh. Nu pesantren salapi mah nu normal ulah dipake kahasud ulah. Ulah, I pesantren modern hararasud bae ka pesantren salat teu nyahun jerona. Hayu terus ya kembangkeun ka modernan sia. Datang ka paeh ke ge ka deuleuh ke di jero kuburan sia nyekelan modern. Maksudna kumaha? Atupan nyekelan modern ge anu dibacana mah kitab salapi. Awas sia ditundung sia. Memodernan datang ka haju liwat nyana nyacat-nyacat salapi apa nu dibaca aja di kitab di kesakolan modern teh sapina nu dibaca teh takrib nu dibaca teh patul muid atuh pada eta teh kitab salapi ah sia ku galedeg sia ku doa kiai-kiai eta emang kumaha gitu ayo bae kembang ke dia pesantren salapi masa Indonesia Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya qadiyal a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim wal janin yahudi wal nasrani lan udai janin kang bangsa yahudi wal nasrani lan awin nasrani wadaya janin kang bangsa nasrani gila kudan ucapakan apalapad ka muslimin yaiku kaya janinkan muslim wakila landen ucapakan apalapad hararun yaiku kasiasi walasahu lanadayu kalasa guraduni kuguroh abid sewiji guradun kuguroh kasulusi gurati muslimin kaya sepertelukni abid kang muslim waragi kulan utawi kaula suki mati umihi ku seperpuluh rega mbok kaya roki ku umal jinaya ting dalam dina jinaya wakila landan ucapakun al ijhadi li sayyidiha ya iku akun kadue sayyide ya wa in kanat magdu'atan magalamunana ya ummi mimma qatu wa taniku kang den tugal wal janinu salimun lan utawi widunganana iku kang salamat
kuimat maka den regarega ya selimatan ingkang salamat belaso ing dalam munggu kaolas wadamiluh lagi ladu belazari lananggu kimanti umi ala kiladu sobo asobahe ilazhari ing dalam mungguh kaul azhar ing dalam mungguh kaul azhar para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah urang dina poe minggu ieu memasuki hari ke-9 Muharram nu disebut Yaumut Tasu'a. Kulantaran minggu kamari geus dibejaan atuh alhamdulillah tukang uduk beak kabe nandakeun bahwa jamaah parwasa. Nu jelas nu geus karolot mah meureunna alhamdulillah boga rarasaan meureunna bakal moal kapanggih deui jeung Muharram taun hareup. Siap-siap nyana geus neuleuan tempat berbaring untuk selama-lamana. Deres mun boga pikiran kos kitu mah nu ngomong kitu haju terus bae nonton TV eta gedebul ngaranna. Boho. Jelema nu mempersiapkeun diri jangka akhirat moal rek nonton TV, moal daek ngeridit, moal daek maksiat. Sebab nyana inget bakal tereh jasa. Urang maguari dea numantak daek maksiat asa kebal keneh di dunia. Tenang-tenang we padahal kuari loba jasa numawat ngadadak. Numawat ngadadak kamari dicilongoker diuk we kebal diuk. Ditoel jakebal ting diukna oreng mau ngun dihitungan geus loba jasa jamaah urang di dieu aktif minggu dalam rangka kunjungan tugas ka Jambi di Jambi maot Pak Haji Sudiro urang bacakeun Fatihah agar anjeunna mudah-mudahan diampura sakabeh dosana ditempatkan dina rahmat Allah caangkeun dilegakeun kuburanana dibarokati umil Quran al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Urang ngalanjutkeun materi pengajian orang tentang mal cidayat patali ejeng janin. Janin eta orok nu aya di jero beuteung ngaranna janin. Ye lamun dirusak dibunuh, cara ngabunuhna dengan obat misalnya atau indung
sing sieunan datang ka nyana stres kaluarlah orokna atawa ditenggeulan indungna otomatis berontak anakna kaluar pae na ieu nu nganiaya kena sanksi cek agama di dunia persidangan-persidangan komo di negara Indonesia mah lantaran lain negara Islam teu aya hiji undang-undang mengarah kana persangsian janin tersebut maka can selesai berarti di dunia ke diselesaikan di akhirat seluruh perkara-perkara anu can selesai-selesai di dunia ke di akhirat diselesaikeunana di Rabbul Jalil Masya Allah taksin hararade hutang-hutang can selesai ke di akhirat diselesaikeunana nyabok ninju ngarengkas baheula keur ngora can anggeus datang ka kuar di akhirat engke diselesaikeun. Urang kungsi nampiling jelema. Ah ieu. Asa gagah, asa menang ke di akhirat. Anu bakal diproses adil-adilna jeung sajujur-jujur. Masya Allah. Urusan salat mah jeung Gusti Allah tama babari lantaran Gusti Allah mah pangeran kurang-kurang 2, 3, 4 malah salat teh menta bae ka Allah Gusti ja Gusti mah pangeran mana tanda barahan Gusti atuh kakurangan salat abdi ampura bae lamun Gusti lamun teu ngampura ka abdi abdi kurang salat lah sapira 5, 6, 7 aju kurang abdi ku Gusti tadi ampura atuh Gusti pelit berarti embungan Allah disebut pelit malaikat kasorgakeun daripada aing disebut pelit mah tuh babari jeung Allah mah babari geus kasorga-sorgakeun mah habab cek malaikat teh baniza Allah tuh jamal sempit ya sorga aing melega uy mantap kan ngeunaeun da jeung Allah. Tapi urusan jeung manusia mah teu bisa gitu. Gusti ampura bae abdi baheula boga hutang ka saha ka kisah eta. Tu aing mah ngampura Zaidna tuh coba ngampura tante. Panggil Zaid, Zaid ampura bae, ampura. Ku aing jadi teangan keur di dunia. Asa aja kapanggihna jasa. Telepon melbok melulu. Malah lakona, aing henek datang ka paeh aing. Bayar. Aduh pan ku aing mah amal goreng aing kasiakeun kabeh nyulok kitu kitu bae aing mah geus kitu bae pokona masyaallah atawa amal bagus dan dikecokot paneta urang aduh rugi jasa rugi nu mantak loba jelema anu muflis muflis teteter amal bagus di dunia na sholat na rajin puasa na rajin maca Quran na rajin dihijikeun jadi amal soleh horeng boga kazoliman jeung batur jeung kizae di sidang di akhirat dicokot kabeh amal bagus bahkan goreng na ditumbleuhkeun kanyan deuk kumaha deui ya naraka. Tahir mentak sih ada, mentak orang ngaji ge, abeh orang nyaho. Mentak aduk enteng ngaji, bung nyaho. Kuna emang lah, geus nyaho mah kabet cek kena. Segala haram itu haram ya haram, mumpung teu nyaho, aing mah pokona mah kuari. Tahu belon deui, tahu aja loh kan. Iya padahal ya syariat orang supaya nyaho mu'amalah orang mu'asyarah orang jeng Allah jeng makhluk hablum minallah hablum minannas itu dimaksud supaya di dunia hasanah di akhirat hasanah betul jeng janin
kamari lamun aya jelema nganiaya hiji awal anu keur hamil budian kaluar orokna pae wajib kudu mayar guru guru eta kamari geus dicaritakeun abi bahwa abidun au amatun mumayizun salimun min aibi nabiin nu salamatina cacat mun aya abid bayar ku abid abid na cara di Indonesia bayar ku harga abid abid na salimun salamat minai bin mabin maka diperkirakan abid modal kos kitu hargana sekitar 100 juta da dampak gagah naon bae bisa nyana kita nyupir bisa kita macul bisa kita ngenekan komo ngenekan mah bahkan awak napa ganjel nyana siap bae hebat tuh Pak Habib. Kita gitu nungguan warung cincing jaman. Pan aja lu mati tanungguan warung hees. Teu betah urang leukos kitu teh. Hayang cincing nyana mah anu balanja. Sibet. Tah bahasa sibet itu bahasa Korea itu ulu. Sibet nyana mah cincing sibet tah. Eueuh nu balanja atuh nyana mah ngagantung-gantungkeun kurupuk malah anu leuwih mah didahar ku nyana. Sibet ketengaranan gos gitu ta. Wah gos bakal di sisi digigit dibersihan disapu anteng jasa nele pelayan madal gos gitu kokos tukang bas teh lamun kadeuna sibet urang ge ngeunaheun leuleuna masya Allah resep ya mah tukang bas kedeng-kedeng ihki kocrek ragaji nanang melikan orang dikikir adek iraha maju yes. Mendang datang ke jam 2 nyin gagang rimbas ya jasa tukang bas masya Allah ngeluk bas urut-urutanana disebut tatalna bahelama tukang bas teh disapukin dikumpulkin didolong isukan datang kadinya teh geus rapih tukang bas baheula mah kos kitu nu kasaktian ku urang ngeunaheun urang nu boga imahna kuari datang setengah 10 kas ngojeg heula ngopi nyana sajam setengah 11 ber digawe aju azan bae dahar nyana aju tas dahar ngarokok 3 ambo kira digawe ni si budak terus karoko gawe ni azan asar masya Allah jadi nyana nu digawe nu boga iman nu loksun nu boga iman diteruskan salah tadi teruskan salah ya hitung-hitungan aneng jadi akhirat tenang bae sih nyana nyoceng-nyoceng waktu nuku orang Inggris dibayar waktu dasar poe dengan perhitungan mulai jam 8 dan jam 5 aja kujana dipakai api lain atung ke gaya hitung-hitungan buat orang ke sorga ku sebab eta iya tuh gula bingung-bingung gak aja nyana hidayat mah ayo bay terus anunya orang kurang peti bagus ibadah orang tak ayat tukang bas padahal gitu dicokot ku orang ayo siap kan gini entah aduh tapi loksun mah loksun baik tetep sana jadi cokot ge masya Allah iya iya di akhir zaman mah korupsi teh geus pejabat korupsi kabeh eueuh nu teu korupsi bahasa kos gitu aya hiji dua batu kadeuleu kabeh nu digawe di pabrik nu digawe tukang bas bagaimana masa sapu tak ada keserinan baik kusak aju dibelem ngeleput dan boga imah peting kadinya teh betah kulima kuayu mapas solengkrah bahkan nyana digauge isukna neangan ragaji ragaji aing kawana ragaji aku siatulah dicokot atuh
lain dikitu ampihan ta ieu di akhir zaman nu model kos kae. Masyaallah. Kasih betah. Aye sibet sibet teuing deui. Maling tungtung. Ya Allah, ya Rabbi. Iye kuari dek nyaritakeun janin nu dianiaya ngan janina Yahudi. Janin Nasrani. Urang ambalaya janin Yahudi, janin Nasrani. Dunia dibagi lima benua, Yahudi mah saeutik nempel di Palestina. Letik jeung saeutik. Baheula kanjeng Nabi dakwah di Madinah, Yahudi aya. Terakhir sekali Yahudi keluar di Madinah. Iyalah anu cicing di Madinah nulumpat ka Timur Tengah, di ditu nulumpat ka Mesir, nulumpat ka gitu naon ngaranna Irak, Turki, aya nu ka Eropa, aya nu ka Amerika. Yahudi. Nah, di dinya nyana nuntut hayang boga negara, teu boga negara nyana mah. Kuhari nuntut hayang boga negara maksa. Sababara kali baheula mah termasuk jajahan Turki-Turki metu teu memberikan duk dibere sabuaraha. Dolar bae real teu daekeun setelah kitu kabelah dieuna maka direferensinya na titah cicing di dinya akhirna ngaku datang ka kuari leutik tapi nyana bisa gagah jeung kuat persekokolan jeung persekutuan jeung Amerika terus bae nagarana leutik tapi dunia kabeh geus dikuasai ku Yahudi. Urang kuari ge emang teu dikuasai ku Yahudi atuh Yahudi nu boga duit sadunya pang luar biasana jos Soros Yahudi. Anu urang bangga asup ka Indonesia waktu memeh reformasi teh leuh kudaon jadi bangga. Nyana teh bangun mere ka urang. Mere gitu pinjaman horengan anak diperk. Perdetik iya orang muasih keneh terus baik. Iya orang Malaysia kabeh ASEAN. Nah tetia kabeh main. Terus kuari ngebangun. Aya misi Yahudinisasi. Kristenisasi terus baik. Waduh bakal maruncul gereja-gereja ke di urang. Nu ngabangun masjid mah aya nu teu angges lantaran nu sugihna kurang peduli, nu susah geus teu mikiran masjid. Teu angges ngabengkeng, tanahna dipermasalahkeun. Nyana mah ngabangunan terus bae, bakal barucul terus. Uduh, lain lalagaan. Bakal ngeplak ka ditu sumarekon. Eta teh di jerona bakal pikumahaeun. Ikir carita Yahudi, Yahudi Nasrani ambalaya malah pamimpin Jakarta guys Yahudi deuk kuat. Namun kejadian ke dilantik berarti kiai di bawah telunjuk Yahudi. Ustaz Jakarta deuk kumaha. Ahok CS. Ya mantak ge masyaallah. Orang kamari memperjuangkan dan lain ku bagus-bagus amat Prabowo teh lain. Sarua bae bakal ngalaksanakeun nama demokrasi. Cuman lamun menang Ahok nyana berarti ninggalkeun gubernur nu jadi menang gitu Jokowi. Ahok kan wakil. Nah, memperjuangkan eta doang supaya Ahok ulah jadi gubernur keun bae Jokowi jadi gubernur. Lain gitu kan Pak Haji nyolok Jokowi jadi bere duit 50.000. Ya Allah anu bere 100.000 aya nu kup tiung dan lain-lain sebagainya. Ya masalah baik bayangan terjadilah kuari seperti kieu.
koski kuari Jakarta dipimpin ku Yahudi. Tidak menutup kemungkinan ke kadio ka Tangerang bupatina Yahudi. Terus kaserang, rengkas. Terus dari itu. Ajir kuara de karuare. Mata persiapkan calon-calon tuulah datang ke Yahudi nu naik. Koskilah kejadian anak judi laluhur geus teu bareres, teu bisa diatur DPR teh deuk nyieun DPR tandingan. Engke mah meureun aya presiden tandingan. Atu nagara beulah dua bae ku sia yeuh. Geus kos kitu urang neuleu para penggede urang saperti kitu. Urang masa pira urang rakyat lah neuleukeun nyana doangan kesal doang. Kesal lamun baheula jak Gus Dur DPR TTK ku ari mah diturunkeun PAUD. Masya Allah karim urang hirup di zaman akhir. Mantak salametkeun diri urang ulah kababawa sakabakaba. Sing hade iman kayakinan di akhir masa gilek sagilek nak cekang jeng Nabi isuk-isuk iman kene sore iman coplok sore iman isuk-isuk iman bakal coplok beuh pohara sahabat kenanya kok pohara amat lantaran fitnah nangis lain di luar ararasup ka imah sahabat gegide ararasup ka imah kumaha maksud fitnah fitnah teh ararasup ka imah kuari ka harti kurang. Informasi Amerika, Prancis, Jerman, Inggris, Belanda, Arab, arasup ka imah urang. Urang lamun ningali televisi tisuk data ga isuk deui, poho dahar, poho ngising-ngising acan bila perlu ngising di hareupan TV. Ngising hees di hareupan TV dahar geus puguh. Komo ku ari internet loba jasa ku ari nu ngagu berguru di internet. Berguru geus puguh politik, berguru ekonomi, berguru ngaji kuari mah di internet. Aya nu ngaji istiqomah we di internet masih kedeh di maaflah syariat mah artina pikir geus berguru tauhid. Tauhid berguruna di televisi atawa di internet. Kabelah ditu na tarikoh. Tarikoh teh ngaguruna di internet. Masya Allah. Jadinya na boga guru Syekh Google. Ya Allah. Wara di akhir zaman. Akibat bantu teh jauh arah. Toto rekatan. Masya Allah. Ayanu haha kekatan. Gusti Allah. Bantak sih ada. Kaliru. Kaliru. Ya di akhir zaman. Mana dukun mana kiai. Akur bae ja dukun kos kiai kos dukun. Da akur bae lantaran loba nulalagan tadina nu lain polisi pupulisian, nu lain abri abrian, aye baheula pan baju polisi, baju abri teu bisa dijual sembarangan. Kuari mah baju abri atuh diembrakeun nu lain abri atuh make pakaian abri akibatna bisa disalahgunakeun. Nulain polisi menang make polisi akibatna disalahgunakeun kebongan dijual. Di akhir-akhirna jelema keur naik motor nyana nyetop motor teh bana suratna cokot gojar der sugan teh mah hareng polisi gadungan lain ieu jeledua pada takos kitu nya disalahgunakeun tarola geus kiai mah disalahgunakeun eueuh masalah malah nangkep nyana. Malah yang menangkep dah ngeriung mah saya aja nah kiainya. Iya enggak apa-apa dah. Jadi dengkeun urang babacana badudak badidue ka ajeun geus. Horenganan. Waduh, bandar koprok masyaallah. Oh, ngaku jadi kiai. Oh, masalah geus teh mah. Ya rugi dah kan sakikitu dah dong paling berkat doang teh mah. Tapi pan lamun geus ngaku polisi nangkep di jalan dibawa tepuguh ka mana-kamana na abri dan lain sebagainya. Ieu kasus-kasus kitu pan poara. Ayeulah kuari mah geus poara salametkeun diri urang, ngaji nu bagus, perbaiki salat. Urang teh kaler kidul ngetan ngolon nungguan ajal. Ajal datang teu keur kagook, teu keur kumaha. Atuh geus bae cabut bae balik balik
keur kagok jasa urang ieu bisnis yeuh tinggal 2 poe deui transaksi balik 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 cek malaikat Izrail. Itu alah geus ya balik balik. Aya nu deuk kawin 2 poe deui deuk jandung balik balik balik. Atuh saminggu bae mah teu bisa cek malaikat Izrail ya saminggu saminggu geus balik. Kagok karena keur kagok. Ya Allah, tah mantek. Puas urang maot geus ngalaksanakeun perintah Allah salat rapi, puasa rapi, zakat rapi, haji geus tur rapi. Geus perintah Allah sakitu ketika urang dicabut nyawa teh geus puas. Atuh mangga bae Gusti jang geus urusan narima jeung teu nama atuh tamu urusan Gusti. Abdi mangan geus ngalaksanakeun perintah Gusti bae. Ngan manya tu datang ka deuteu teh teu ditarima mah. Asa kamalinaan amat Gusti. Ngomong gitu nya ka pangeran da geus atuh geus kitu geus ditarima bae. Tapi jeung sia teu khusyu, khusyu walatu urusan khusyu ngarana ge. Hese Gusti tamat. Nu penting mah tarang hareudeung teh deuleutah. Jaheuh nya sia ieu sujud teh dibadug-badugkeun campur-campur. Aduh, ya Allah, ya Karim. Jalin al-Yahudi awin Nasrani ugi laka muslimin. Cik sekal okos janin muslim dina pada bayar guroh. Aya wewe ngarana Agustina, waduh, Agustina mah teh mah frekuensi Agustina. Orenganan manehna agamana Yahudi atawa Kristen sarua Yahudi jeung Kristen teh kos kitu keneh. Artina gerakanana mah akur beda seetik. Kadang-kadang okos nu berseteru dina agama beda kitab Yahudi mah Taurat iya Nasrani mah Injil tapi muharrab kabeh ge tahrib geus teu balener mun nya ge Yahudi nyekelan Taurat pan dina kitab Taurat teh titah ngimankeun ka Allah percaya ka Allah aya syariat jeung dituduhkeun dina kitab Taurat bakal aya nabi-nabi dan selanjutnya kitu keneh dina Injil mun nya ge nyanya kelan Injil nu asli dijelaskeun ya'ti min ba'dismuhu Ahmad bakal datang engke Nabi Ahmad geuning henteu berarti tahrif geloba ku ari nu nyarekelan kitab Injil nu maca Injil asli haju arasup Islam lain lalaga. Kuari teh di satu sisi mah Amerika keur nyerangan negara-negara Islam, di sisi lain mah di nagarana loba nu arasup Islam. Ieu kaanehan teh sok tararimbul bae masyaallah Karim di Inggris. Inggris teh kapan sekutu Amerika? Di satu sisi mabanehanana teh kitu meakeun kekuatan-kekuatan Islam nagara teh digempuran di sisi lain di nagarana ribuan warasul Islam eta teh urang teh rahasia Allah Subhanahu wa taala masyaallah Karim timiti Lady Di dibunuh karena asup Islam. Kebelah dieuna tuh baheula kitu Muhammad Ali suntik Parkinson lantaran nyana istimewa jasa bahkan siap deuk jadi presiden jahat orang Amerika dipayahan mante ngan kos robot suntik tuh kebelah dieuna terus kitu Michael Jackson tat bunuh kararitu di Amerika jahat asal geus ka deuleu asup Islam jeung bakal ngembangkeun Islam dibunuh bae teu saha-teu saha. Komo eta deui di nagaraana atuh di luar nagara ge dibunuh bae. Masyaallah kan. Kekuatan Islam terletak pada mujahid fisabilillah. Di mana aya gerakan perang mujahidin fisabilillah aya bae. Hese urang nyaritakeunana jalan mana na.
boro-boro di negara tetangga, di Irak mujahidin aya, di Iran mujahidin aya, di Mesir mujahidin aya, Suriah mujahidin aya, Amerika kad intelna luar biasa. Kok iya mujahid aya bae jeung teu beak-beak, bahkan dituna Talibana terus-terusan digempuran, muncul deui muncul jeung kuat lain lalagaan. Masya Allah. Afghanistan terus dibekot, muncul terus mujahid. Boro di negara itu poso terjadi, mujahidin aya di poso. Aneh. Datang ke kuarinya ada bingung luar biasa. Jeung hese di peranganana. Hiji berarti kudu di perangan ku umat Islam. Nyinlah nyana ngadidik ISIS. Beaku ISIS matu kuari sepuluhan mujahid nu hebat teh maot. Kuari geus rembet, geus puguh kitu di Irak, geus puguh naik ke Suriah terus ke Yaman. Beaku ISIS di Indonesia ge ISIS teh aya. Iyalah tayeuh kaistimewaan jeung kehebatan Amerika teh seperti kitu di Indonesia bagi ISIS teh geus aya. Deuk wae coba. Hayu. Maksudna ISIS nu mana ieu Kiai? ISIS nu aya di Indonesia mah istri santri. ISIS beneran aya. Tah itu Amerika basa geus jebarkeun bae kos kitu. Eta keur carita urang sangat khawatir, tapi atuh aya nu bogana ieu Gusti Allah nyanggakeun we sadaya-daya ka Gusti Allah. Ngan tetep ai besi mah asa. Besi kuari do boga besi asa nu boga gitu naon ngaranna Cimande asa ulah kekerepekan bepugu. Pake perang coba kuari. Anu boga bangsa gitu naon ngaranna kalong wewe, permainan kalong wewe aja eta asa ya cimacan bangsa nu karita asa besi ge curuntul curuntul curuntul, tapi di Indonesia sih atuh ewang geus pohara. Maksudna sanajan bupatina ge geus tenang-tenang bae nyana mah. Kuma tenang nak, mun perang teh di, ayo diteruskeun teh rakyat kena terus bepararae Allah susu. Ku loba-lobana di urang. Rumba. Geus mimiti ayeuna Cikupa perang, siap perang. Beak Cikupa bojong, bojong. Beak Belaraja, Belaraja. Di Tangerang bae ge kana di luar negeri bapa nu saya eutik jelema. Saeutik di Arab bae ge urang neuleuh jelema sakitu-sakitu bae. Di Arab sakitu-sakitu bae teh urang aya ka Arab teh. Tapi kan di Indonesia mah masya Allah setahun be orang tanya bakal Cikupa, waduh budak amalitik nyaho tuyul nyaho budak jeleman ih loba jasa. Takus gitulah Yahudi daya kercerita wal janin wal Yahudi wa Yahweh ngaran Agustina dianiaya. Ternyata warenganan Yahudi atawa Nasrani Kristen kaeta teh kumaha mun aya jelema menganiaya awewe beragama Yahudi atawa Nasrani, efek tidak penganiayaan janin keluar aeh gila ka muslimin sarua. Kos jelema muslim bae dina pada wajib bayar gurro. Wadi lecek sagal mahuwa hadarun eta mah tersia-sia teu kudu kena sanksi naon. Ya eta mah memang agamana ge di luar muslim ye. Wala sawu gurrotun nurutkeun cekala sama gurrotun kudu bayar gurro. Kasolusi gurrotun muslimin seperti kos seperti lu gurro jelema muslim bae. Warokiku usrutu mati umi yaumal jinayai abi deta sepersepuluh harga indungna. Yaumal jinayati dina poean jinayat aya awewe amat. Kemudian dianiaya
barang dianiaya indungna barajal arok berarti arok nate rokik karena janin rokik iya mas sepersepuluh harga indungna harga indungna sabaraya ternyata indungna teh harga nate yute kan seukur 10 juta namun 10 juta bagi 10 berarti 1 juta sepersepuluh harga indungna rokik memurah wagila cek sagal mali jadi lisaidiha etamadi pasrakeun dina poean dibakeun ka sayidna waktu keur dibakeun ka sayidna sayidna meuli sabara ulah harga kuari lantaran meureun 10 tahun ka tukang madu beulina ku sayidna tetep bisa harga teh 50 juta kuari mah turun satege seueuh tanagaan harga kuari mangan sakadar 10 atau 20 juta na ieu cek sakalmah waktu keur dipasrahkeun ka sayid umur sabaraha harga sabaraha hargana 50 juta 50 juta bagi 10 sabaraha 50 juta bagi 10 sabaraha bener tante sisi eta asa aing mah mang-mang bangun tuh barisan ngitung teh, mun bisa ngitung ya rugi sih ya, dagang bangun rugi melulu deh. Eta teh akibat tuh bisa ngitung. Sabara duit ya, ya hargana sabara duit. Ente mah dagang gitu kan, oh iya, hargana 50 ribu, nu benar ya. Tawar-tawar nggak jadi 50 ribu, nah, duitnya 100 ribuan, dikombalian kunyana 70 ribu. Ayo sih dagang gitu bayar. Mual kebal tau rarang sadan. Mual kebal rarang sadan tuh. Ya sebenernya itu harga ada ya. Oh ya harga ada deh. 10 ribu. 10 ribu? Merenya. 50 ribu. Dikembalian 25 ribu. Dikembalian lain 25 ribu. Agak 10 ribu jadi berarti 45 ribu. Untung 5 ribunya. Nah. Dagang sih kok segitu. Tetap rugi. Becah. Kaya datang deui ka Kiai, assalamualaikum, waalaikumsalam. Dagang ambruk cenah Kiai. Atuh bu, paregana teh lain salah manajemen, lain salah Kiai. Atuh salah jana. Balanja 10 ribu, duitnya 50 ribuan, dikembalian 45 ribu. Ayo sia. Mal kebal dah mah ngajual imah hujianana. Ayeuna bagus papan lain kitu. Berarti hargana oh iya harga 50 ribu, 10 ribu, merek duit 100 ribu kan dah, kembali yang 10 ribu, beres. Aduh korupsi saetik, giliran nubu garap, ini kembali nasek, oh lupa saya, tuh emang ngarah gitu dah doang ya nama, muntah ditegur, batu terus baik. Masya Allah, jadi beda. Okos urang boga angkot kendaraan kurang dipakai bisnis wajib per tahun teh kudu di zakatan. Berikut barangna beda jeung mobil pakaian pribadi unsur-unsur bisnis teh kudu di zakatan. Truk truk mah mutlak tapi jamual aja jelema numboga kendaraan pribadi truk balaya. Aing mah ieu resep jasa moal dipake narik ieu truk pake pribadi bae ka mamana ge make truk bae jenang. Ondangan ge make truk. Aduh tawa budak kudu dikagrogolkeun teman. Moal aya tuh jelema make kendaraan truk. Jadi truk mah jelas jang usaha wajib di zakatan. Angkot moal aya jelema numboga mobil pribadi angkot 08 tapi ieu mah jang pakaian pribadi bae teu dipake narik ka mamana ge make 08 bae ka Jakarta ka mamana ge 08 bae manehanna geus resep jadi mah make angkot teh resep moal aya jelema berpikiran seperti kitu mantak ancul-anculan gayang boga kelas. Iya cenah, duh geus kabet jasa ieu usaha yang gira boga bae. Emang kunaon kitu hayang meuli kijang cek cenah teh ieu. Jadi ieu naik mobil angkot bae ka mamana teu betah. Kos kitu pan rata-rata anu jelema mah.
Iya duduk sukan teh, iya usaha kuna nanti. Enggak karek boga motor doang minimal hayang boga losbak lah helanan tuh naiknya. Ti losbak hayang boga Avanza, ti Avanza hayang boga Kijang. Kitu bae ta dunia mah. Eueuh nu kieu aing geus kareresel ye sugih. Tiba-tiba aing naik Mebiben, naik Lexus, beladirna naik Kijang aing ku ari mah aya geus naik angkot lah. Geus aing mah sapopoe naik naik angkot teh euh saha jelemana. Saha pijelemaeunana nu geus kitu bubu ancul-anculan ge aya ngeunah. Aya ngeunah eta rese. Mentek lamun aya jelema geus apeng-apengkan ngaler kidul usaha dan najeut be mondok beuh tah malaikat tah jelema. Lain jelema tah mah nunggus pengalaman ngaler ngidul ngetan ulon dan lain sebagainya haju manehanana kesempatan loba ngorak kene tapi daek mondok lain jelema atau malaikat tama. Campur jurig teman cara ka jelema puguna pesantren gayang gereureun ieu pesantren gayang gereureun teu eureun sote jana teh eta teh kusebab harese ka kaler ka kidul bae jadi pesantren puguna normal kuali teh. Nu pesantren salapi mah nu normal ulah dipake kahasud ulah ieu pesantren modern hararasud bae ka pesantren salap teu nyahun jerona hayu terus ya kembangkeun ka modernan sia datang ka paeh ke ge ka deuleuh ke di jero kuburan sia nyekelan modern maksudna kumaha atupan nyekelan modern ge anu dibacana mah kitab salapi awas ya ditundung sia memodernan datang ka haju liwat nyana nyacat-nyacat salapi apa nu dibaca aja di kitab di kesakolan modern teh sapinah nu dibaca teh takrib nu dibaca teh patul muid atuh pada eta teh kitab salapi ah sia ku galedeg sia ku doa kiai-kiai eta emang kumaha gitu hayu bae kembangke dia pesantren salapi mah sa Indonesia teh ieu teh geus teu kudu dipundur-pundurkeun mundur mundur sorangan teu kudu dihasil dan teu kudu sorangan geuh okos Muhammadiyah jeung ahli sunnah ngabidah bidah marhaba cek ulama salah teu Muhammadiyah antepkeun ulah di bidah bidah pareum sorangan pareum atuh kuari nu karolot geus bareu parae nu ngorakan teu rek marhaba atuh otomatis pareum bejakeun ka Muhammadiyah ulah galak teuing marhaba mah pareum sorangan kitu. Mantap kula mah anu ngadu marhaba ya, bodoh ahli sunah na bodoh. Bodoh ahli sunah ulah dilayanan, menang sia Muhammadiyah, menang. Kajeun ku kumaha ge ge pareum. Emang kumaha aing bae ieu geus kolot ieu marhaba. Anak aing teu bisa marhaba. Geus ge ge pareum di lembur aya nu geus teu marhaba. Geus teu marhaba teu naon padahal mah ahli sunah wal jamaah pareum sorangan tanyakeun ka Muhammadiyah ka ditu. Ka mana? Tah di dinya tah di lain tuh ditutup tuh diputat onam teman lah wujud gal adam diputat mah anggap eueuh teman diputat mah sapira dua ese tegal kunir tegal kunir kabeureuh dituna seetik naon teh belah ditutup tegal kunir teh eta naon ka ditutup aya sakolaan teh eta euy eta dinya bejakeun ka kitu menang kitu sia menang geus ulah dua hese-hese. Ieu pesantren salap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana ya abdi teh anu? Anak naon? Tek pesantren keun anak deudeureus ye. Alhamdulillah. Anak boga sabaraha? 3, Kiai. Nu hiji alhamdulillah pinter geus jadi sarjana. Nu hiji di alhamdulillah beuh beasiswa deui. Nu hiji mah belek jasa ieu. Lah, cek ulah mondok bae lah. Hayo, sia geus. Nu belek ka dia-dia keun gawe geus. Aduh normal tapi di hasudan mah heran pesantren modern kekieun dia ya, tuh urusan-urusan ketegasan mah emang pesantren salah mah tiba heula sebab nyekelanana nyekelan keaslian ayeuna nama pan isuk-isuk cau sore-sore au kugu pesantren salap ge asal geus kena Golkar bae atuh geusan wassalam warahmatullahi wabarakatuh selamat tinggal ka kiaian asal geus asup Golkar bae geus wassalam. Deuleuk kumaha sia ge. Aing mah lain lalagaan ieu. Lain lalagaan. Deuleuh di kaler, di kidul asal geus asup Golkar, geus majelis tinggal majelis. Geus. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
wa barakat. Selamat tinggal selama-lamanya. Oh, berat kos deuk paeh bae. Tapi aya sih anu-anu aju mikir ye aing geus sugih henteu asup ka Golkar. Santri arareuweuh masyarakat embung adengkeun aing lah, berarti aing salah ye. Gusti, abdi tobat ka Gusti, salah berarti abdi cicing di Golkar. Pindah abdi ke PDI lah. Kiai goblok tolol oplok. Bebeja teh hidup tobat mah ya. Ulah geus asup-asupna. Masya Allah, terus ya digadil bisa sih ya. Eta deres tak kiai anu haju sadar mah. Gusti, abdi dirasakeun ku abdi hiji kekhusuan. Khusu moal aya tetek ceuli kieu Golkar khusu tetek ceuli. Ceuli sa anjing. Moal ku aing dijamin moal khusu. Geus sombong amat ge aing mah endek jadi jelema sombong heula ku ari. Dulu khusus maja kadele emang kumaha gitu emang khusus teu kadele tuh kadele ja khusus teh zahir cak nu bisa mah cak urang nu teu bisa khusus teh batin cak nu bisa batu zahir geus kitu mah di kelas jana mah khusus teh zahir mantak ka nyarahoan ge mantak Imam Ahmad bunga mamun ka Imam Ghazali teh zahir cak Imam Ahmad mah beja Imam Ghazali ka mana mah batur mangga makmum tapi adi sorangan teu panggil mah. Batur nggak mamum kakak kasih aisyan te, ente malah, gua mana tu sia, bangun tu salu yuk hirup teh jeng dulur teh, ente mah hampura be, lain hampura hampura, aku naon gitu, hatena kakak ayah getihan mak, ah, ayah getihan, panggil Ghazali, enak di sia lain bunga mamum orang cina hati sia ayah getihan, masya Allah langsung sujud ke hampura mak, hampura, bener adikku. Ya gitu guna. Kula keur salat ijtihad haid ka babawa ka jero salat. Jadi nyana keur ijtihad masalah haid, jadi nyana keur nyieun masalah haid teh pan getih ka babawa tah ka jero salat. Waduh berat tah. Di makomnya nama zahir atuh. Kos kitu teh ya Allah, ya urang geus sabenerna tuh katara jelema teh. Katara ye ku ahlina mah. Katara asal jelema set bae ka dieu bangun kutu kikiran bae terus ka dieu kesangan panas berarti kan kayaon kan urang atuh kayaon gampang teh kajeun ku kumaha geus sia hareudang ya heuh jahoan bae nyaon ya ka deuleuk ku aing kabelah dieuna jelema ngalentuk bae sia keur beuting mantes daun emang ha. Mantas daun emang kan nyawaan kan saya tunduk kan oh nyawaan betul nyawaan itu sebab kadal le sekua ucing nundutan nyawaan kan kurang lamun jelema pung plapeng plewu rapi terapi lah baju narapi dan lain-lain sebagai narapi oh berarti ya balik jelema balik ke kolot nakun jelema itu kajara hawaan itu kabeh batu kajara zahir gus karar itu teh zahir tak kabelah dia nak asal kadele ku urang sila na diukna ku batur teu kajawan nyaho oh berarti kabelah dia nak solat na dan lain kajawan di makom nam mantak jelema asal ka Golkar unusu wah cenah sombong siapa sok kaju kitu basis kaing teh siapa percaya tak sebabna bensin jadi cina tu di dahar jadi majlis sarua ke bawah solat, tu bisa di nol ke. Tobat kudu nampura Gusti, lamun bisa tobat balik deh gih coba. Mantek kula nanya, bah itu si tobat aku mah belum pondokna. Tegas abah mah kos gitu. Ban gua nang tu lain pondok tama kos itu mah, lain pondok tama. Urang mah hook bah belum. Tidak-tidak hartina lain naon singnyaan ngak nol kenana. Ka Allah mahese. Tobat hampura Gusti. Abdi tak lah kulasaran Gusti kapake. Iri Golkar tobat. Aya tobat sih Gusti kapake. Menyaan tobat. Tinuko sekarang itu lain Golkar bae ya PDI. Jadi lo guys orang mengasingkan diri. Ka Allah. Ilmu aya di nyana tinggal eta hijabna doa. Yes. Ka Allah bae. Saminggu, dua minggu
pastikan lamun deuk berangkat ka Allah neangan batur nu ka Allah. Ai kitu mah kan di Golkar babaturanna jeung jelema Golkar. Sabatur sabatur pan cak Imam Ghazali ge kotok ngahijina jeung kotok deui. Bebek ngahiji jeung bebek deui. Embe ngahiji jeung embe deui. Tilok aya kotok ngahiji jeung manuk tilok aya. Hiji waktu aya manuk ngahiji ta jeung kotok ditanya ku embe, manuk esa kok kehijian jeung kotok mah kunaon? Enggeus teu bisa hiber cek yeuna teh. Oh batur aing. Oh pantes embe ge gede ka hardi ku aing. Oreng mantek sia babaregan jeung kotok geus bisa hiber, teu bisa hiber aing. Sa batur atuh aing. Jadi sia lamun bisa hiber bae, bisa hiber batu ngapa ka aing ge? Aya, aya pejabat ngahiji jeung kiai eta. Ruruntuk korupsi. Ngendurus kene janan teu jeung gajah, diliek sia jeung gajah mah. Eta orang bahasa ahli filsafat lain lalagaan kaharti jasa kan sok kiai kuari jadi aya di MUI teu daekeun ngahiji jeung kiai biasa jeung itu bae heran eta masyaallah kiai modern aneh teu daek ngahiji jeung kiai salaf mah bebas jeung sasahabe ge di kiai salaf mah boro-boro jeung kiai modern boro-boro jeung ustad jeung jurig ge ngahiji kiai salaf mah jeung kuntil anak ge terus bae. Halang kiai salaf ya tu sabai bebas-bebasan be. Sebab naon kiai salaf zahirna doang batinna mah ka Allah. Atuh bohong lain salaf atuh lain kos kitu mangaranna modern teh. Kiai salaf mah batin mah ka Allah zahirna mah jeung manusia. Kok bisa kitu rahmatannya ah ka manusia nu butuhkeun rukun wudu, rubukun salat jerona mah teu hayang ka Allahnya nama. Mantak lamun diondang ngariung teh embungeun. Lamun di onda ngariung masih kene hayang atuh lain salapi teh pokos kitu mah. Sapi teh mah. Tah, urang amati coba gitu. Amati. Asal geus boga pasantren modern teu daekeun jeung geus salap. Kotok jeung kotok, embe jeung embe. Tah, tapi lamun nek sadar geura ge, sadar sasadar lain cak ulah kula mah nyampaikeun Imam Ghazali. Sadarkeun, lepaskeun gara-gara anu urang aya di mana posisi teh jeung Golkar lepas jeung PDI lepas jeung PKB lepas kabeh jeung organisasi lepas jeung kamoderanan lepas urang hiji teh butuhkan batur mah nyoloyong pasti ngoser sakumaha lauk kasaatan koser tek pasti kaki salah. Jelema lamun deuk ibadah ka kiai salaf, moal aya nu nanya ka kiai modern, moal deuk ibadah mah. Sebab nu dipake patokanana ulama salaf kitab salafi. Nu nyekelan kitab salafi nu mana? Ku ajeun ku kumaha ge? Pejabat eureun, pejabat aduh hayang belajar ibadah, moal nanya ka kiai modern, pasti ka kiai salaf. Mantak Gus Dur teu eureun-eureun ge, ti isuk ka doang eta nu nanya. Nu nanya hayang bener ibadah teh di kalangan intelek teh teu eureun-eureun. Nah, pasti. Sebab kaki modern mah nyana nanya kaki modern saya tuh bagaimana pengen ibadah yang baik. Oh, begini. Iya. Terus ini bagaimana saya pengen merapikan soal harta saya. Harus disodakoh-sodakoh kan. Kemana sodakohnya, Kiai? Ya kalau bisa bawa ke sini aja. Enggak usah jauh-jauh lah. Saya lagi ngebangun tuh. Udah enggak usah kemana-mana dah kalau soal sodakoh mah. Baliknya na, sial tak kiai berarti jurik dunia tempat kiai. Manya tuturkeun aing kos kitu. Aing mah hayang anu tiis ka mana? Ya itu tempat kiai. Bo alabatan genderuwo rangana. Lain tuturkeun hate tetep cangcaya. Kula lamun nyaritakeun aya hiji mualaf sugih di urang, mualaf keturunan Korea sugih. Sanggeus sakitu wauh lah jeung kiai modern di Jakarta dipenta mimiti 100 juta kemudian 500 lantaran buka pabrik sugih dibere kabelah dina ganti asup deui ka kiai modern kana tetep nyana dibenan menta deui untuk bangunan dan sebagainya jenuh katilu kaya kapanggih ari modern mah henteu ngan kiai tukang ceramah tetep dipenta jenuh. Ayolah anu ngabejaan kita ke sono yuk ngobrol lah jeung kula henteu kukubangan sakadar jaritakeun bahwa nya mualaf
saya kenal dengan Kianu Kianu. Kok bisa kenal gitu? Yang gini. Nyana ngomong. Jadi lama-lama pabrik saya bangkrut cenah Kiai. Lama-lama pabrik saya bangkrut. Kenapa? Aduh terus-terusan ngerecek Pak Kiai katanya. Apa itu ngerecek? Kurangi karunya eta ka mualaf sampaikeun ka pindah imah. Imahna pindah nyokot deui nyana. Jadi telepona dan lain sebagainya ganti lantaran terus bae di teleponan bae per bulan. Masya Allah, horeng teh reman teh lain di lapangan banteng bae. Reman teh lain di pengkolan bae di pasar. Kiai ge jadi reman horeng. Masya Allah karim. Akhirnya alhamdulillah terus ngobrol. Pindah imah segala, nomor telepon cabut. Nyanana HP nasu. Embung. Jenuh atuh terus-terusan. Asuplah kadi haul bilu haul cerik nyana. Subuh aya di dieu teh. Celebana jangkung kasep. Pohara teh. Terus ka belah dia nih milu ngaji ngan nyana ngajina lantaran orang Korea butuh penerjemah. Jadi nyana ngaji di mobil, aya nu nerjemahkeun ana. Nerjemahkeun ana menta duit teh pecat ku nyana. Urusan maksudnya anda jadi tahajud bayar terjemahkan busia ulah soka yang dibayar engke ku aing sih yang naon dibere boga kena pabrik ku ari masih pabrik mau lebih jahatkan ku pula gitulah salah seorang mu'alab turunan Korea ngerasa jenuh lantaran dipenta di barang asup ka dia tiis jana dipenta ente merente barang. Atuh geus masalah. Ya nang geus sabaraha milu haol ka dieu terus kadang ngobrol aya waktu mah cingkula tah kitu tiis kakara nyana menta petunjuk bejakeun ki alhamdulillah per detik ieu istrina mencan asup Islam nyana nyanana mah geus bagus jasa ibadahna terus kumaha enggak bagaimana terus kawin lagi enggak cenah nanti. Enggak dulu maksudnya ngarahan pamajikanna supaya asup Islam. Saimah rejeng tapi pamajikan teh Islam, nyanana Islam, beda kamar. Terus nanti malam suka ngetrok-ngetrok enggak jadi nanti. Aduh masyaallah. Eh urusan kos gitu bater-bater rahasia-rahasia. Di enggak ge wallahu a'lam bissawab. Urusan Trisno mah tuh hes itu. Nah, wajanindul Yahudi wawin nasrani ukilaka muslimin wakilaha darun wala sauguratun katulut tigurati muslim warraqiq usuki mati umiyumal jinai wakila al-ijhad nisayidah pahin ganat maktuatan lamun maindung na maktuadi aniaya datang ke para rotong pegat wajanin salimun kuwimat salimatan anggap indungna salamat kan kie janin nukaluarti indung anu roki indung anu amat berarti kan iya roki tadi ukurkan karena harga indungna cokot 1/10 harga indungna kuari indungna lantaran indungna dianiaya parargat lengan pegat suku pegat dan lain sebagainya anakna kaluar janin teraniaya indung namun dihargakeun kan murah ulah dihargakeun geus maktuah kuwimat salimatan fil aso mun salamet harga indungna sabaraha cokot 1/10na saha nu bakal nanggung jawab jeung dikamanakeun ye toroganana wa tahmiluhul aqilatu fil azhar nanggunglah karena iya 1/10 asobahna nurutkan cikol azhar faslun wallahu a'lam bissawab.